Badan mama serang apa teh sakitu ageungna kamu ka abdi. Kanya ah mama sakitu pedasna ka abdi. Mama, abdi tantos terang pengorbanan mama. Kirang langkung salapan sasi abdi ngaheurinan rahim mama. Dua sapi abdi disapih ku mama. Ku mama, ku apa abdi diageungkeun. Dinten ayeuna ku mama, ku apa abdi diwalian. Sejak nganuhunkeun, mugia Allah memparin kesehatan ka mama sareng ka apa. Doa di abdi anu teluputna nyaeta mugia mama sareng apa disehatkeun jasmani sareng rohanina, dibahagiakeun dunia kali akhiratna. Sejahapuntenna ngawit lisan atanapi tingkah laku pola anu abdi nu selalu menyakitkan ka mama. Ageung hapunten anu saageung-ageung. Mangga Neng dikecup tangan mama sore. Nasalajengna mangga dikecup tangan abah. Aiki ge sami ah mangga kecup tangan mama. Mama ayeuna hidup, mama ayeuna ikhlas. Bra anakku, bra. Udah cita-cita hidup. Mangga nasalajengna teh piska nyumpingan mama aiki cari abah. Misalnya jengna mamaha aiki nyumpingan panencatan mama atanapi ramana di tepiskan. Bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Mama ini dinten ayeuna teh dinten anu sae, dinten anu penuh kabarokahan. Abdi ieu ayeuna dina pangkuan mama. Sejak ngahaturkan rewun umun mama, parantes ngawidian ka abdi. Apa kan tenang parantes ngawalian ka abdi. Nada doa tinu jantan mama, nada doa tinu jantan bapa. Insya Allah, abdi dinten ayeuna salajengna bade ngabina ngajatuh rame sarang istri dambaan abdi. Mama sing percanten, apa sing percanten ka abdi. Insya Allah, putra mamahku abdi bade bingahkan dunia kali akhirat. Nedapi doana mugi abdi dipaparin kalancaran kamu ngabahagiakeun putra kadide kanyana di mamah sareng apa. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga dikecup pening, dikecup panangan mamah aa, dikecup panangan apa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sejak hormat kana janten ibu sareng ramah mangga Neng cari di nampak tempatan anu parantos bisa jogikin oge sami paguaran mamah leis nusa lanjeng nanya eta pahuapua ngahuapan murang kali nahila mangulam ibu apong ibu popon mangga biasa kersa ngadek atanabi tati mangulam bapak ujang kali ibu bapak asem antenan mangga murang sami sami ngahuapan putra kadini putra kanya anjide mangga mohon sarantos nyuapan kurang kali ke ayam prosesi pahuap-huap tindu jantan suami kanu jantan istri sewangan salajengna ke panginten ayam pebetot-betot pakakak diakhiri dipungkas kusaweran ku mamah ngelis sarang mamah gaya mangga siap mamah parantos siap dicepeng daguna mamah mamah popong maju mamah popon maju. Mama, maju mama. Mama tekeng nongeng teing pilih disada bujur. Siap. Mama paranto siap. Mama ato siap. Ato siap. Putra kasabaran hiji mama iya te ai kite. Bungsu. Kak bungsu. Ku mama badi disuapan. Kirang langkung sabaran sasi mama ngakandung ai ki. Salapan sasi. Mama siap ngahuapan ai ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siap Bu Mamah didoakeun bismillahirrahmanirrahim. Para siap. Allahumma barik lana bima rojatana wakina ada banar mangga diwakeun mama. Mama atas diwakeun atas hante sok nga ayeuna apa
sakedap. Mamahna mundur, apa ke heula ning wangsa langsung ahuapan wae si apa. Allahu Akbar. Siap. Mamah caketan bujur apa sakedik siap hiji apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojaktana wa kina ada banar mangga dihuakeun. Alhamdulillah. Mamah sareng apana tiasa calik deui. Mangulem kang ka Neng sareng ka Amangga calikna urang sareng mohon. Alhamdulillah. Saya terima dan kawinnya. Laras aiki laras. Laras tos hanit a. Hanitna tina naon a. Tina kesang. Tina kesang. Aa parantos siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa badai emang. Allahumma barik lana bima rojaktana wa kina ada bana. Alhamdulillah. Teka goda ya wanya. Istiqomah nu ieu mah. Alhamdulillah. Nu salajengna aa tekeng wakanya doa. Si A tos tekiat nyedot cenah ya Allah. Aa bade nyedot bade disedot. Lah kehela. Aa bade nyedot bade disedot. Bade nyedot tak? Belum. Wantunan Pak Asep, cerga Pak Asep kapungkur gitu si ganadanya. Mangga disewang-sewangan deui Aa. Pacepang-cepang di pananganna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojaktana wa kina ada banar. Mangga Aa disedotkeun ka teteh, teteh kantenan nyedot ka deujeunan Aa. Cai maksad teh. Alhamdulillah. Masing-masing Aa sareng teteh mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Aa ngadoaan teh na bae. Ngadoa bade nyedot kedah berdoa. Mau makan berdoa. Siap, nu salajeng nanya eta pa betot-betot pa kakak. Alhamdulillah di Cino sama masih keneh ku hage kumuning gayanya. Siap Aa, hiji kaluhur. Aa hiji kaluhur. Dua kahanapkeun, katilu digoyang-goyang. Tah kitu. Kirang langkung keteh kitu Aa sigana teh nya sigana. Aa tekeng tungkul wae tekeng ningali kana bujur hayam. Tekeng tukang foto Aa, Neng tingting ningali kana Aa, aya huluan teh Neng. Oh nyumput dina kelek curiga nu Aa oge nyumputnya dina palang. Siap hiji kaluhur mangga hiji kaluhur Neng pisan ningali ka tukang foto hiji kaluhur dua dikahanapkeun katenang tilu digoyangkeun. Alah geuning Aa tanagana bade meni bedas kaopatna dibetot mangga empat dibetot ditarik. Alhamdulillah diacungkeun. Dinten ayeuna dinten anu sae ke aiki kenging hulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah kana daun saking ku tanagana bedasnya untung we teu kana mikap abdi. Allahu Akbar. Mangga akang katuhu neng ka kenca. Mangga hiji. Aa tingali pingping hayam ke sami sareng pingping neng teu mangga ku tingali heula. Hiji ayeuna mah Aa siangna sarang pingping. Aa siangna sarang pingping. Ke wengi sarang pingping. Ya Allah. Masih gini dua. Tak acan tunggang. Itunya tak acan. Mangga hiji dua tilu. Mangga digigit kue. Mohon Allah. Karena ragok senang ini nyanyi pingping. Siap. Siji dua tilu. Mangga laras ditahan. Ditahan ah. Ditahan tak acan tinggi. Kutukang foto tahan ah. Neng tahan, tahan dugi ka Isa. Alhamdulillah. Nu salajengna mamah eus, mamah gaya mangga dihaturanan. Mamah eus mah teu mangga mamah gaya. Haturan kanggo ka pager